Put, kenaon? Itu jang keur ninggalian manuk tuh di luhur. Mana? Oh, itu emang kunaon gitu, Put? Ya jang aneh, manuk teh cicing wae. Oh, keur sare meureunan, Put. Ah, mainnya manuknya sare berang-berang. Pai meureunnya jang. Cobaan we, Put, ku puput usap-usap, lamun mendesah berarti eta manuknya hirup kene. Goblok eta manuk sial. Naon kak, mana tadi kogorowokan? Kacau weh. Kacau ku naon? Urang boga penyakit aneh sia le. Penyakit naon? Iya susu urang heuras sia le. Susu no kecat atau no katuhu kak? Dua nana le, susu urang jadi heuras. Ah sarua, bukan urang ge heuras. Heuras ku naon le, imani? Gara-gara ningali susu maneh meureun kak. Jadi papanggihannya si Siti teh? Ah, terbalik Put, terjadi kapanggihan lagi. Nah, apaan kamarnya guys janji ini kemanggihan mana si Siti teh? Terbalik si Siti na, itu bisa dicekel janjina. Cekel atuman susuna, itu bisa dicekel janjina mah? Cekat cekel Put, susu si Siti mah badag teing. Lemu susu puput maka cekel gerak sok. Kamu dicekel. Ngahan kieu kak, tiis ya? Mm-hmm, tiis ngahan. Eh kak, ari hobi mana naon sih? Hobi urang mah olahraga paling dan. Olahraga naon kak? Paling senam, jogging, nukit wedan, uraringan urang mah. Paingan atuh mana kak, meni semok, dasok senam. Kudu atuh dan, awewe mah. Ari mana hobina naon gitu dan? Yeuh kak, dimana-mana oge, lalaki mah hobi nangan dua macem. Naon eta teh dan? Munteng ngopi, nyanyi suka. Au, hobi namanya nantang adrenalin ku. Teh, dagang bajunya? Nya jang, dagang baju leletikan. Lumayan jang lah. Oh, dagang baju naon teh? Dagang baju lalaki jang, namanya apa? Apa tuh teh, kan ujang sok ningali, tete dagang di Gasibu. Oh gitu jang, nya dagang seminggu sekali di Gasibu. Oh, ari ayana ayakene tuh teh bajuna. Aya jang, tuh di imah baju mah. Oma teh, ari ayakene mah dagangana, jaga, mis ewe mah, suka duhung. Bedok sia. Dan? Naon, Put? Aiman yang pake HP naon? Ah, HP butut, Imo, Put. Nya, merek mana naon? Merek mah Chang Hong, Put. Oh, HP Cina tuh nyata mah? Tah, Put. Ya mah HP buatan Cina, jadi murah. Cik, tinggali HP nalus tuh. Ya, Put. Ih, siapa? Ayo HP buatan Cina. Ayo jalan sama video Jepang hukul. Gebot. Jang, mana kau naon mewek jang? Main kaduhung mang. Kaduhung ku naon? Kaduhung mang, tengah ada ngikutin omongan kolot. Emang kolot mana ngomong naon? Ari sia baleguk mang, kan orang tengah ada ngikutin omongan kolot, jadi teh apa? Sia, bang. Sia, bang.